al-qaili fi kitabihil karim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Salatu wa salaman daimaini mutalazimaini ala sayyidil ummah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad al-mab'uthi min tuhamah al-qaili fi hadithihi at-tazwiju barakatu wal waladu rahmah wa ala alihi wa sahabatihi wa khulafaihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, fa inna ahsanal hadithi kitabullah wa afdalal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulillah. Iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal fajri wa layalin ashri wasyaf'i wal watr. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma buniya fil islami binaun afdalu minat tazwij. Hadratal kiram, pilenggahna para tatamu mulia, para tokoh ulama, tokoh agama, tokoh pemerintah, Bapak Kades, Bapak Sekdes, Bapak RT, Bapak RW, dan semua jajaran aparatur pemerintahan desa Celak. Semua tokoh pemuda, tokoh bapak dan tokoh ibu dan hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah yang Maha Ghafur, yang telah memberikan kesempatan panjang umur sampai kita dapat berkumpul di ini lembur di dalam rangka tasyakur sekaligus mencontoh sunnah paduka mulia yang mempunyai akhlakul karimah yang luhur. Kebetulan malam libur. Betul malam libur? Libur apanya? Awas libur sholat. Libur kerja, libur pekerjaan. Kalau ngaji gak usah libur, sholat gak usah, jangan libur ya. Itu hari libur itu malam libur, kebetulan besok. Sekarang mah belum libur, besok libur. Tapi yang dimaksud libur itu bukan libur aktivitas keagamaan, bukan aktivitas keagamaan, tapi aktivitas kebiasaan kita kerja. Kalau misalnya jadi PNS atau pegawai negeri ya dan sebagainya, kalau aktivitas biasa mah di kampung ya sama saja sama orang Ciamerang, gak ada liburnya. Salawat dan salam semoga dilimpahkan kepada junjungan alam, pahlawan revolusi dunia, habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menegakkan keadilan sekaligus untuk mengkikis habis dan memberantas kebatilan. Dan juga salawat beserta salam semoga dilimpahkan kepada semua keluarga beliau, baik keluarga qarib yaitu Bani Hashim dan Bani Muthalib, cucu-cucunya Bani Hashim, cucu-cucuna Hashim dan Muthalib, dan semua handai tolan.
maupun keluarga ba'in. Yang dimaksud dengan keluarga ba'in di sini adalah dinama kaum doa, yaitu kullu muslimin wa muslimatin walau kana asian. Semua orang yang Islam baik laki-laki maupun perempuan sekalipun suka melakukan durhaka, datang karena tuntunan rajin ke bioskop pangmenangna sekalipun balik itu tetap mudah-mudahan sing dilimpahan rahmatku Allah, amin. Ulama memutuskan karena maka ahli keluarga Nabi itu banyak, ulama membuat kesepakatan bahwa yang dimaksud dengan alihi keluarga Nabi SAW itu adalah kullu muslimin wa muslimatin minal masyriq ilal maghrib walau kana asiyan. Segenap orang yang berislam, segenap umat yang beriman, dari tempat terbit matahari sampai tempat terbenam matahari, sekalipun banyak melakukan durhaka, suka melakukan dosa, itu yakin masuk dalam kategori keluarga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah. Karena ini ahli keluarga di makom doa, lain dengan ahli di makomil madhi. Kalau keluarga di lokasi muji itu adalah kullu taqiyin, semua orang yang disiplin. Orang-orang yang disiplin tinggi kena kaparduan, simpati kena pasunatan, itu keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam di makomil madhi, di lokasi muji. Adapun di makomil doa seperti yang berlaku pada saat ini semuanya digelar untuk doa, untuk berdoa, untuk ngadoa bagi kita dan mendoakan khusus sohibul hajat dan juga calai laki-laki yang insya Allah tahu kapan tuh? Oh, hari Senin ya. Itu makom doa di sini. Insya Allah semua yang hadir dan yang tidak hadir, asalkan orang yang telah masuk mengetuk gerbang Islam dengan mengucapkan 2 kalimat syahadat, orang manapun, dimanapun mereka berada, baik itu pejabat maupun rakyat atau konglomerat, sekalipun orang malarat, insya Allah masuk dalam kategori keluarga Nabi Sallallahu Alaihi. Enak enggak jadi keluarga Nabi? Enak, alhamdulillah. Luar biasa indahnya. Sekalipun kita hidupnya tunggul dirarut catang dirumpak paribahasana, tapi tetap masih diaku keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan modal yang satu, yaitu mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kenapa hanya dengan 2 kalimat, yaitu kalimat syahadat? 2 kalimat syahadat bisa mengangkat darjat kita, bisa mengangkat pangkat kita, martabat kita, bahkan ranking kita tertinggi. Sekalipun kita tidak pernah berjumpa dengan paduka mulia, tidak pernah musyafahah, tidak pernah muwajahah, tidak pernah musofahah berjabat tangan, apalagi masa lockdown kena corona ya, kan dilarang sesalaman dengan ini. Sekalipun kita tidak pernah berjabat tangan sama paduka mulia, kita tidak pernah muwajahah berhadapan muka dengan paduka mulia, sekalipun kita tidak pernah musyafahah berhadapan bibir berbincang-bincang dengan paduka mulia, dengan modal 2 kalimat syahadat kita ditinggikan martabatnya oleh Allah sehingga masuk di dalam kategori keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Luar biasa, luar biasa. Masa kita tidak bangga dong? Bangga enggak? Bangga. Dan biasanya ngarang-ngarang keluarga mah sajabati eta teh meureunna nya minimal mereka diaku keluarga ge kudu aprok heula. Biasanya urang ngangkap keluarga ke seseorang teh biasanya lamun geus aprok, apalagi parantos conga udah banyak melakukan ihsan ya, kebaikan, bisa ngaku keluarga. Tapi dengan modal yang satu, kita tidak pernah berjumpa, belum pernah berjumpa, tapi insya Allah di akhirat mudah-mudahan berjumpa. Amin. Masa dong pengorbanan kita yang begitu besar mempertahankan iman dan Islam, mempertahankan perjuangan beliau seperti yang dilakukan pada malam ini, sebetulnya itu sebagian apron salah satu daripada perjuangan beliau. Apa? Menggelar pengajian. Masa perjuangan kita yang udah lama, ini usianya ada yang udah 70 barangkali ada ya.
rata-rata 40, 30, 20, ya udah nincak puluh pokoknya paling minus 10 tahun. Berarti geus lila. Lamun ngitung ti dewasa, kalau laki-laki 15 tahun misalnya, kalau usia sekarang 25 tahun, ya lumayan kan udah 10 tahun kita bertahan di dalam Islam. Sekalipun banyak tantangan dan rintangan, masa tidak dihargai oleh Allah? Allah yakin akan menghargai bagi semua orang yang beriman, orang yang Islam, insya Allah. Pada satu kali waktu dengan rasa mahabbah dan cinta kita kepada beliau, mudah-mudahan kita dipertemukan dengan junjungan kita, Paduka mulia baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah Taala, umat yang namanya umat Islam dengan modal 2 kalimat syahadat akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari api neraka, sekalipun di dalam hatinya ada sedikit iman. Yang penting husnul khotimah, imannya ke bawah mati. Amin. Itu modal utama. Sekalipun imannya gede, segede gunung gede, ya saja gunung besar ya, gunung gede ya. Imannya gede, segede gunung gede, ari teh ka bawah mah waktuna paeh lapur. Ini iman sekecil apapun, misalnya sebesar biji kedelai. Kalau iman yang sebesar biji kedelai ke bawah mati. Ketika kita mati, kita mengucapkan kalimat yang satu, itu ismuzat, hanya Allah saja. Gak usah yang panjang-panjang, kalimatul tauhid, kalimatul ikhlas yang kita sama-sama bacakan tadi itu kalimat la ilaha illallah. Satu saja yang pendek, Allah. Ketika mati menyebutkan satu nama atau amantu billah misalnya, yakin itu orang mati membawa iman, membawa Islam. Sekecil apapun iman yang dia bawa, insya Allah akan menjadi modal utama untuk keselamatan dia sampai bertemu dengan Paduka mulia baginda Rasulullah SAW, dan jauhnya sampai bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam hal ini Rasulullah SAW menyatakan, yakhruju minan nari man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min khardalin minal iman. Yakhruju minan nar, senantiasa akan keluar minan nar, dari api neraka. Siapa man orang, ini man mausul mustarak segat umum, siapa saja orangnya tidak ditentukan. Ini jadi masuk dalam kategori qadiyah kulliyah. Qadiyah kulliyatun yu'rafu minha ahkamu juz'iyyati mawdu'iha. Dia artinya universal. Yakhruju, senantiasa akan keluar minan nar, dari api neraka. Siapa man, siapa yang akan keluar itu man, orang mana? Insya Allah mudah-mudahan orang Tegalaja, amin. Amin. Karena di sana belum ada ditentukan apa orang Sidangkerta, orang Cipongkor, orang Pasir Pogor, orang Perancis, orang Inggris atau orang Bugis, tidak ada ketentuan. Yang mudah-mudahan orang yang sama hadir di sini, amin. Amin. Karena itu udah ada jaminan di Rasul. Yakhruju minan nar, senantiasa akan keluar dari api neraka. Siapa man? Belum ditentukan tuh siapa. Tapi karena kita sekarang hadir di tempat yang mulia, tempat yang bahagia, yaitu haflah mubarakah yang selalu dicari oleh malaikat. Betul, malaikat mencari riungan kayak begini, betul Pak. Rasulullah SAW menyatakan, innalillahi malaikatan sayyaratan yaltamisuna majalisaz zikri. Innalillahi, sesungguhnya tetap kepada Allah malaikatan, ada banyak malaikat. Sayyaratan, sayyaratan itu amsilah mubalaghah, fa'alun au mif'alun au fa'ulu bi kasratin an fa'ilin badilu, kata Syekh Jamaluddin di dalam alfiyahnya. Berarti fa'alun sayyaratan, yang terus berkeliling dunia. Dengan kata lain, banyak malaikat yang selalu melakukan patroli dan juga dibagi dua, ada shift siang dan ada yang shift malam. Terus tiap hari banyak malaikat yang berkeliaran patroli. Tiap malam banyak malaikat yang berkeliaran untuk melakukan patroli. Terus cari apa malaikat tuh? Sebetulnya di sana disebutkan yaltamisuna majalisaz zikri. Malaikat berkeliling, ada yang bagian shift siang dan ada juga yang bagian shift malam, terus berkeliling terus mengelilingi planet bumi sampai planet Mars, sampai planet Moon, planet Jupiter, semuanya dikelilingi oleh malaikat. Wabil khusus berkeliling malaikat itu di planet bumi. Untuk apa?
di sono disebutkan yaltamisuna majalisa dzikri. Malaikat itu mencari tempat-tempat zikir. Dengan kata zikir ini zikir yang umum. Kalau zikir dikenakan karena lidah adalah membaca. Kita udah baca tadi, baca sholawat, baca tasbih, baca tahmid, baca istighfar. Apalagi umul Quran, surat Fatihah, itu jelas zikir. Kalau dikaitkan dengan hati orang yang selalu ingat, istilah ba'idun fil qaribun fil qalbi, jauh di mata dekat di hati, jeung Allah can aprok tapi inget wae. Itu eta zikir ketika jeung hate, kaitkan kana hate. Majalis zikri karena tempat triungan zikir. Zikir apa kalau dikaitkan dengan organ tubuh adalah naon? Merupakan aktivitas atau action yang kita lakukan, baik siapa malam, baik itu ritual yang langsung kepada Allah yang disebut dengan ibadah mahdoh ceku santri mah. Lamun cek urang kota mah disebut nate naon cenah komunikasian vertikal, hubungan yang langsung lurus kepada Allah, maupun ibadah guer mahdoh cek bahasa pesantren, hablum minan nas cek bahasa Quran, mun cek bahasa urang kota mah adalah komunikasian HR, komunikasian horizontal. Ya, itu kalau dikaitkan zikir dengan pekerjaan, insya Allah ini semuanya ada di sini. Ada zikrun bil lisan, kita udah baca kalimat thayyibah, baca umil Quran dan sebagainya. Apalagi ketika saya datang, begitu datang ada qori yang alhamdulillah saya kagum, bahkan saya langsung berbisik kepada Sayyidul Hajat, saya kira dari jauh tadi Ustadz Muammar. Betul, ya langsung saya berbisik kan, demi Allah, langsung saya kepada Sayyidul Hajat. Dari jauh ke jauhan, nah ada Ustadz Muammar, gerlek nah gitunya, serak-serak bahasana. Nah Ustadz Muammar jual tadi, nanya sanes, pada langsung saya mau bertanya. Nah jangan ngosong teh, persis Ustadz Muammar, alhamdulillah luar biasa. Hapunten ka Syekhuna, kori gitunya, ka patali simburin kacan kenal, anu tumaro saha cete. Ya tadi ari nami mah, parantos kaceluk awun-awun, konten parantos terang nami eta, mun kacan penak serang pangersa al-mukarramna gitu. Kali nami lah, pas sebatkan, oh mohon, iya nih, anu kaceluk kaun-awun kawentar kanyar sohor ke Pasir Bogor, teh kadar simburin teh iya namanya, alhamdulillah dipenakeun sareng Syekhuna Qori. Itu para jamaah sadaya, iya bukan ngadoni, betul saya begitu masuk, bukan nanyakan apa-apa yang ditanyakan, alhamdulillah nih, ayo Ustaz Muammar, meni persis, alhamdulillah rabbil alamin. Itu adalah apa namanya? Zikir dengan lisan. Zikir bil jinan ya guys, jelas insyaallah subhanahu wa ta'ala. Masa kita lagi zikirnya ingat karena paculeun da usum halodo pirakus juga. Ingat karena dahareun loba dihareupeun teu kudu diinget-inget. Insyaallah subhanahu wa ta'ala moalnya zikir bil arkan, zikir dengan anggota kan kita lagi hembak merbayaksa, lagi duduk siduku tunggal di hadapan zat Allah subhanahu wa ta'ala. Kita ini semuanya hembak merbayaksa di hadapan Allah hakikatnya. Insya Allah mudah-mudahan dengan pertemuan kayak begini Allah subhanahu wa ta'ala berkenan mengizinkan kita sekalian, merespon kita sekalian, meng-ACC kita sekalian, bahkan mudah-mudahan kita sekalian mendapatkan SK surat keputusan dari Allah untuk bisa berjumpa langsung dengan Habibana wa Nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ulah bisa berjumpa dengan beliau, insya Allah kita akan bisa berjumpa dengan zat Allah. Innakum tarawna rabbakum kama tarawna syamsa wal qamar. Kalian nanti insya Allah di hari yang akan datang, hari kiamat, kalau udah bisa jumpa dengan paduka mulia baginda Rasulullah SAW, kalian akan bisa jumpa melihat Allah. Tapi jangan dikira ketemu dengan Allah kayak ketemu dengan paduka mulia, enggak dong. Karena paduka mulia itu sama-sama manusia ya, hanya berbeda. Muhammadun basyarun laisakal basyari, Muhammadun yakutun laisakal hajari. Hanya bedanya begitu. Kalau ketemu dengan paduka mulia langsung berhadapan. Kalau ketemu dengan Allah bagaimana? Kama tarawna syamsa wal qamar. Sebagaimana kalian melihat bulan dan melihat matahari. Kalau kita lihat bulan, lihat matahari, apa kontras jelas?
Coba kita melihat matahari jelas enggak? Enggak dong, karena serap belasnya. Atuh kantana bila lihat Allah cacak makhlukna eta teh. Nah ini ningali paduka mulia jelas cenah kumaha eta mah ngahaja ku Allah disamarkeun nurna teh. Sabab belum ditemongkeun teh kumaha nyontohanana paduka mulia teh janten contoh pan uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanah. Jadi iswatun hasanah kumari teh kadeuleu mah tuh susahnya. Urang ningali panon poe. Heuh aya jirina panon poe teh ada planet sama. Kayak planet bumi kan hanya bersinar. Huwallazi ja'ala syamsa diya'a wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adadas sinin wal hisab. Tapi ketika kita melihat matahari kan gak kelihatan jirina dong karena kabuleun ku sinar, kabuleun ku cahaya. Nari ningali paduka mulia cenah bisa jelas ngahaja disamarkeun pada zaman sadaya. Karena lamun teh mah ditemongkeun nur anu aslina sadayana nur nu aya di bumi jeung di langit bakal pareum sadayana. Kenapa? Karena semua nur baik nur di dunia pelita yang ada di dunia, nur yang ada di akhirat itu semuanya diambil dari nur paduka mulia, dari pelita, dari cahayanya junjungan kita paduka mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu mawi Syekh Ja'far Al-Barzanji beliau menyatakan, mengeluarkan statement pernyataan di dalam kitab Barzanjinya. Koma katanya, anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri. Biasa palingna anta nurun pauko nuri. Jadi jelas cahaya di atas segala cahaya. Untuk menyatakan bahwa sinar paduka mulia lebih daripada matahari. Ketika paduka mulia berjalan di tempat yang panas, di terik matahari, tidak ada bayangannya, aya kalangkangan sabalikna panon poe nu aya kalangkangan eleh ku sinar paduka mulia. Dalam kitab Bidayatul Hidayah, dalam syarah kitab Bidayatul Hidayah ada satu bait Bahar Tawil, ada beberapa bait Bahar Tawil yang populer dibaca oleh para tokoh, para sepuh, utamina sepuh-sepuh urang nu kapunggur geunan. Lam yahtalim cincau upami sok maca urang pasti apal bait eta. Sebagianana we lam yahtalim qattuha mutlaqon abada wa matasa aba aslam fi mada zamani. Itu kaitu nanti ayat wala yura dhillu bisyamsi paponi. Sehingga saking ku hebatna eta kalimat eta bahasa, lamun jelema cenah macakeun kalimat eta bakal dijaga tina virus corona. Nah cenah jikana corona heuh kabeneran we na usum corona sanajan di urang mah teu aya. Tapi panu ngagemparkeun alam dunya danget-danget ieu teh corona. Dan sabenerna mah teu kudu lieur-lieur keur jelema anu aya di kampung, anu aya di musala, aya di madrasah jadi jamaah pengajianna sarasana teu kudu bingung ku corona. Corona teh cek urang mana teh urang mana mitina nyeun corona nya. Basa corona dari cek ahli nahwu mah cek santri lain corona teh nu beunna teh corona. Luarasna ieu mah dukati mana teh bahasa corona ngan lamun ditinggali na pelajaran pesantren mah sanes corona deh, tapi corona. Karena wazan eta teh wazan fuala di mana tina mufradna teh qarinun mudzakarna qarinah muannasna. Cek di dalam Alfiyah Syekh Jamaluddin menyatakan wali karimin wa bakhilin fuala. Wali qarinin corona, virus corona.
kuruna naon sebenarnya lamun diartikeun kana eta mah korinah mah biasana teh kuntilanak kelong wewe sebenarnya namanya. Ya korinah teh biasana lamun urang muka kitab hikmah eta yang dimaksud dengan korinah teh adalah kelong wewe atau kuntilanak anu biasana sok nyurup ka jelema atawa sok ngararilan jelema sundal bolong kosmanemol nih. Kurang lebih aja masa daya. Saking ku hebat-hebatna paduka mulia baginda Rasulullah SAW ketika beliau berjalan di terik matahari tidak kelihatan. Tidak kelihatan. Kenapa? Oh, kalah cahaya matahari, sinar matahari dengan sinarna paduka mulia baginda Rasulullah SAW. Adapun kalau kita berjumpa dengan paduka mulia tidak kelihatan cahayanya, sengaja disembunyikan. Kenapa? Karena beliau jadi uswatun hasanah. Salah satu contoh, ambil satu contoh saja. Beliau bersabda di dalam salah satu hadis, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Sallu, silahkan kalian melakukan salat kama ra'aitumuni, sebagaimana kalian melihat aku usolli, salat insun saya. Ketika saya salat, coba lihat kalau paduka mulia kelihatan sinarnya, meureun saya moal kadeuleu ruku jeung sujudna oge nya. Nah, eta sareng disamarkeun, tapi sebenarnya mah teu aya nu sidik dah kana wajahna paduka mulia mah boro-boroni urang, para sahabat anu paling dekat sareng beliau, termasuk bojo-bojo beliau. Anu 11 bojo paduka mulia teh 11 sadayana ngan anu dikantunkeun waktos anjeunna mulih ka rahmatullah salapan. Nu dua tos ngantun ti payeun eta Ummu Salamah sareng baginda Khadijah radhiyallahu anhuma. 11 teh aya nu sidik kana wajahna Rasul. Satu nih kana wajahna paduka mulia atau namanya panak sareng aang nuh gara gentur ka pungkur nuju jumeneng pangersana Allahu yarham pada sallallahu sirah Kiai Haji Aang Nuh gentur. Heudah kadang-kadang man katingali sakapeung mah jiga geus kolot, kadang-kadang jiga budak kene, kadang-kadang mah jiga biasa, kadang-kadang mah jadi gonta-ganti we. Ya tasyakalu bi askalin mukhtalifah. Ya tadi pangkat seorang wali, tadi seorang ulama atau kantenan paduka mulia mulai sidik karena tangkan paduka mulia. Sehebat apapun, secanggih apapun, ya sedekat apapun para sahabat dengan paduka mulia, sedekat apapun azwajuhu sallallahu alaihi wasallam bojo-bojonya dengan paduka mulia, tapi tidak ada seorang pun yang pernah sidik kumat sebenarnya wajah jeung tanggungan paduka mulia. Naon sabab disamarkeun ke bulan ku cahaya, ngan cahayana disumputkeun, tapi anu sidik karena wajahna anu terang. Eta masa kada sakamampuhan dedeuleuhan manehana disebutkeun. Ketika urang muka kitab Ihya Ulumuddin gara. Kitab Ihya Ulumuddin talib Imam Ghazali. Ku Imam Ghazali disebutan tentang sifatan paduka mulia tek-tek en beungit tepi ka bejer beas, tepi ka perlente ada moal nepi kana 1%. Borobokona 1%, 0,5% ge moal nepi. Kan hakikatna paduka mulia baginda Rasulullah SAW. Kenapa panggil itu aslul ijab? Anu jadi modal ayeuna kabeh makhluk ka surga ieu indah atuh komo asluna. Surga kabeh makhluk anu aya di bumi jeung langit ya. Makhluk yang 18.000 alam, saperina riwayat 350.000 alam, termasuk alam dunia, alam surga kabeh tina nur paduka mulia. Surga saetu mewahna atuh komo aslul ijadna. Aslul ijadna ieu teh. Ai surga aslul jati paduka betul. Nur cahaya anu hurung herang, hurung mancur di surga tetap nyutat min nurhi sallallahu alaihi wasallam. Para nabi anu 124.000 nabi, para rasul anu 313 kabehanana ge dicutat tina nur paduka mulia. Pantas saking hebatna Imam Busiri di dalam qasidah burnahna beliau menyampaikan kumaha cenah Pakon nabiyina fi khalqi wa fi khuluqi walam yudanu fi ilmi wala karomi wa kulluhum mir rasulillahi multamisun warfam minal bahri aw roshpan minad diyami wa kulluhum ari sakabehna nabi anu 124.000 nabi, sakabeh rasul anu 313 mir rasulillah, khusus daripada paduka mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta multamisun anu nyutat gorepan kana sasiuk minal bahri tina lautan aurospan atawa sakeclak minad diami tina hujan gede. Paduka mulia digambarkeun bagaikan lautan,
para nabi para rasul mah sakadar nyokot sagayung dibagikeun ka sararea dina wajahna dina nurna dina ilmuna dina akhlakul karimah sagala-galana ge paduka mulia bagaikan lautan yang tiada tepinya paduka mulia bagaikan benua yang tiada tepinya yang sangat dalam yang sangat luas. Sedangkan para nabi, para rasul hanya ngambil sasiuk sagayung dibagikeun sakeceret sewang ilmuna, akhlakna, kakasetanana, nanaonana oge. Auraspan minat diam. Auraspan atau sakeceret minat diam tina hujan gede. Paduka mulia digambarkeun sebagai hujan gede ka para nabi, para rasul. Anu sakitu seueurna sakitu laluhungna nya eta teh ibarat nyanak satetes dibagikeun ka sararea. Kumaha ngukurna tuh Pak? Kumaha ngukurna nya cobi bayangkeun. Paduka mulia mah digambarkeun seperti hujan gede ilmuna, akhlakul karimahna, kakasepanana, kagantenganana, sagala-galana pokona mah para nabi para rasul mah hanya ngambil sakecret dibagikeun ka sararea. Satetes doang. Nah lebih kahebat itu nyamuk atau pan aslul ijazah modal sakabeh makhluk pi 2000 tahun deui Allah ngadamel paduka mulia ngadamel Nabi Adam ngadamel bumi langit geus didamel nur paduka mulia tah tina nur eta tina cahaya eta didamel ku Allah tina cipratan eta nur paduka mulia digambarkeun paus yang digambarkan dibentukan manuk paus manuk merah teuleum kana maul hayat terus ke Jibril keceretan teh didamel eta damel para nabi, damel para rasul, damel bumi, damel langit, damel nanaon tina keceretanana. Bapak pernah milari teh simkuring dina kurang leuwih tahun 2000 sabaraha pokoknya sebelum berangkat hajian 5 tahun sebelum hajian berangkat hajian teh tahun 2011 kirang langkung 2000 genep pernah simkuring dijemput ku seseorang tapi ngimpi ya sana serinyakeun alam nyata jadi takeun ngimpi dijemput ke seseorang saya lagi pas mulai pasaran ngaji pasaran bulan Ramadan kebetulan tanggal 1-nya duka tanggal berapa tuh pas malam Jumat habis tawasulan dari madrasah pulang ka saung hari rumah simkuring teh benten sapertos ge sami simkuring nganggo eta we keramik alami keramik sajaroh sami simkuring jadi itu kieu di Ciamerang teh batur mah dicor musim kuring mah sami sareng ieu alhamdulillah aya keneh batur ya daerah teuing sami sudah kieu teh terus nyongengek tadi na papat kirang langkung tadi pas lilir apal sote pas lilir apal sote setengah 2 jadi apal setengah 2 teh pas geus lilir na sare umur dirinya dari jam 12 turun di madrasah teh ngagoler dina papan keur CS tojo teh aya jelema jangkung badang jelema teh wah jangkung badang bener-bener bade amprotan make gamis make sigernya kieu pada ku sorban hejo sigernya teh tuh langsung si kuring teh dijewang geus sareng hayu cenah ngilu perasaan teh asa bener asa nyaan ya karena da lalakon ya mah wallahu a'lam Gusti Allah nu Maha tahu segalanya itu mah lalakon heulana ya bicara tentang tawus ya tentang manuk merak Erul pami urang dia can pernah ngalaman ningali simkuring pernah kieu ya keur sare dijewang ku teh jami teh langsung dijewang hudang kan hayu milu ka mana simkuring teh mah rongos aing keur ngeunah-ngeunah molor teh nya da can direret jelema mah milu ka mana aing keur ngeunah molor ngagang we cenah balikan morongos hayu milu cenah mung pengaja aing ka dieu cenah sok rada songgong jariosna dia mung aing cenah haja ka dieu direret hah ini jelema teh jangkung nepi kana langit ku jangkung eta teh sirahna teh nganyung kana bakat ditinggalian teh nobros kana internet tapi tapakna heran ya aneh nobros katinggali teh kana internet aya naon sebenarnya ente teh ngoreja teh simkuring teh hudang aya naon sebenarnya kaula teh ngahaja datang ka dieu erek ngajemput maneh narik naon cek simkuring teh maneh geus sombong ari nyariosna mah ngahaja can ngajemput maneh terus naon cek simkuring teh ngajawab
Tuluy nanya rek naon sebenarnya kaula teh ngahaja datang ka dieu ngajemput maneh bisa hayang aprok jeung aslul wujud bahasana teh bisa hayang aprok jeung aslul wujud bisa hayang aprok jeung nuri haisu siri hayatil wujud bahasana mahuleng musim kuring sir hayatil wujud nyawa ieu mah teh nyawa sir hayatil wujud ae cenah ari maneh anu sok dibaca ku sia cenah bahasana teh sim kuring teu ngaku teh nya morongos anu sok dibaca ku sia cenah sir hayatil wujud tah sir hayatil wujud anu sok dibaca ku sia bisa hayang neuleuh cenah wujudna hayu jeung aing meungpeung ayeuna ku aing haja dijemput dangukeun ieu kisah dianggap bener mangga eta mah memang kejadiannya seperti itu tapi sing teh apa ari hakikatna perkara mah da wallahu a'lam sanunya ngareta jelema morongos nah haja bisa hayang aprok jeung sir hayatil wujud anu ku sia sok dibaca aing teh ngahaja teh ngajemput sia meungpeung ayeuna keur aya sir hayatil wujud nyaw aingna da aing mah maksudna ge maca antu salliya ala sayyidina Muhammadin sirri hayatil wujud wasababil a'zami likulli maujud dina shalawat muabad aing mah maksudna ge kakang jeung nabi heuh eta kehed cenah bener poporongos heuh eta cenah bisi hayang nengol sir hayatil wujud jadi juga kumaha eta sasi Ramadan Pak bisi hayang nengol cenah ayeuna eta cenah sir hayatil wujud anu bisa sok dibaca ayeuna ku aing rek diaprakeun cenah sia hayu milu akhirna hudang sengguring teh jeung nangtung hayu cenah digunyang pada talangke aing geus nangtung muntang cenah kana baju aing kana baju gamis teh muntang sing pageuh cenah basana teh sing kuring nya teu bisa kumaha deui ras kana eta mah heuh oh sugane bener sing teh boga naluri akhirna muntang nangkot gana eta teu kana awakna teu wani bajuna we dikerawak gitu Beureuh cenah ulah bentak. Beureuh saja rieg 3 kali ngarieg bentak cenah. Bentak teh. Nah, aya di sisi laut. Ieu lalakon ieu. Nah sisi laut para bapak dina lautan anu cayeuna canembrang herang ngagencan tapi nakol lila jauh tapi kadeuleu sisi belah kitu teh. Luar biasa pokokna mah. Ke laut apa? Diana satungtung deuleu teh eta mah kadeuleu ningali gumpalan caina we da sing mineng ka lautan teh. Di Pamengpeuk gawe somali ka pantai carita mah caringin tuh da pada melan tiap tahun. Pantai carita di caringin si Asnawi pan semuna tiap tahun ka itu teh. Ya kadang-kadang mah duaan we jeung pun bojo ka itu teh. Mobil katana teh batur mobil alus, baelah. Itu kebiasaan singguring. Kadang-kadang ka ditu teh ka pantai carita ka caringin, kadang-kadang mah tiluan we. Lalakian singkuring bojo we duanana dibawa bung gitu. Angkleng-angklengan. Leres, nah cek aing beda jeung pantai carita laut teh. Naon sabarna? Cayeuna herang sisi ieu bisa ningali anu aya di sisi itu katingali kabeh. Lautna jero dasarna kadeuleu, dasar eta lautan katingali. Tina beungeut cai. Aneh kan? Nah beda jeung pantai carita cenah teh. Tadi tingali teh eta mah lauk kabeh lauk nu aya di eta laut katingali kabeh deugna aneka ragam sesuai jeung mantukna keterangan bahwa makhluk Allah anu didamel ku Allah diteunang di lautan teh 600 warna lain 600 siki. Biasa salah paham atuh 600 siki mah meureun beak manten beakannya ku urang. 600 warna 600 jenis di daratan mah 400 pan di lautan 600 kabeh katingali. Nah di antara eta laut anu loba teh keboy mah aya lauk kumpai bahasa urang Tegalaja mah anu panjang buntutna jeung jejeberan teh ningan beraneka ragam warnana teu sarupa reuncung bukan aneka ragam semua warna juga aya tuluy ngageboy di handap teh katingali lauk badag teh eta tuluy kaluhur naik kaluhur geus teh kana beungeut soloyong dia jadi manuk merak nya kebeng-beng gitu geloyong gogoloyongan kayak itu tadi jo tuh cek eta nu wasim kuring teh wallahu alam eta Gusti Allah nu mau ningan ngasim kuring ngimpina seperti itulah kejadian tuh can bisa hayang nyaho siri hayatil wujud anu ku anjeun sok digegeruan teh ku anu ku anjeun sok dibaca sim kuring terusan sok maca salat muabad teu aya nu nyieun obat teu aya anu gering anu numal nu kumaha paribasa kampungnya dijampe anger ku salawat eta. Lamun sim kuring gering mah tibu budak can ngasahan rasa obat. Leres.
tibu budak can ngasaan rasa obat kumaha, obat dokter, obat generik, obat kumaha belum ngerasa pel, belum tahu rasa pel, rasa kapsul, tablet, kaplet panseunnya singguring mah teu apa sampai aki-aki pantar kita can pernah minum obat salarasna tendongeng laku macana waktu ka Makkah ge para jamaah sana aneh dah beureun teu beuki obat ya meureun kitu we kumaha dikeresakeun teh batur mah pan dirujuk heula ka rumah sakit kitu ka dieu kitu ka dicek darah panghebatna, dicek jantung panghebatna, padahal perokok berat cadung minum kopi tiba heula singgoring mah sampai kuat beak 4 bungkus sehari semalam rokok habis 4 bungkus tapi minum kopi tara cek ukuran singgoring mah geus karancang ya paru-paru ari cek teh nya dina waktu bade hajian alhamdulillah pangsehatna tina sekian ratus jamaah hanya simkuring sareng pun bojo anu dinyatakan sehat teu aya panyakitan sedikit pun padahal teu pernah minum obat padahal rokok berat dahar lagi sakasampurna laras dahar ge sakasampurna simkuring yuk ieu contoh ieu heulanan contoh ya nah tuh cenah teh beuki obat teu anti kana obat ka teh masuk berobat da Rasul ge nitah tadawau ibadallah tadawau kudu berobat anjeun ibadallah hamba Allah kudu berobat nah sing kuring tara hari teh beuki teu beuki we tamun gering teh para jamaah sing kuring mah da boga eta we obatna teh asup kana jero sarung teh dieu teh naon dieu aing teh garenah euy gitu sih goreng mah carana samping teh dibeungkeut beungkeut tungtungna sabelah dibeungkeut cing naheureuh cai euy kana emer naheureuh cai kana emer sok geus acan atos handeup kadiekeun caina disimpen dina ember jegangan we kitu kurungan ku samping ngaduk-duk ge maca shalawat muabbad 7 balen itu gaya singkuring mah mulai yang jadi ngaleuhang sorangan lain di kurungan ku eta ku langsung lain ku samping we biasa samping kieu dibeungkeut tungtungna teh kurungkeun we mau dikurungkeun jadi singkuringna cicing we dina ember itu benar ember eta ning galon cet mohon badeng tilas galon cet badeng mohon nah kitu kieu we eta make bangku di dina mah bangku mesin bangku nu buleud Dek diuk di teh emer ngebul cai kurungan ku sampingna dibeungkeut pangjepelahankeun euy aya arek naon aing rek ngubaran maneh lamun gering geus parna sok kitu sing bari mah deluk we maca Allahumma inni as'aluka bismikal azamil maktubi min nuri wajhikal mu'abbadi daimil baqil mukhalad teras tamat ka ujungna teh pan antusan ya ala sayyidina Muhammadin sri hayatil wujud aya nu naon nu anu diubaran teh ku eta we tuluy termasuk ngubaran sorangan tapi alhamdulillah Pak nya cager we dikasakeun ku Allah teh can ngarsan obat can ngarsan naon teh ka pantar kieu teh rek ka Mekah teh ku dokter instruksi cenah ieu mah dalin obat cenah Pak Haji naon atuh gelimunos cenah vitamin supaya fit di dituna gelimunos ngaranna teh pasti nu geus hajian mah bersarua ngalaman da gelimunos tah cari tanah batur mareuli 350.000 teh 40 hiji biji keur selama di Mekah Madinah sing beureum mah teh kabagean tos kitu ya udah awal teh kabagean 2 tablet leres ngiring di KBH Al Bidayah Cangkora kabagean 2 tablet geus beakeun ku batur pa boro-boro sabab beulina aya nu 2 kali lipat aya nu 3 paket pas sing kuring meuli kari 2 siki 2 tablet deui akhirnya nanyakeun bae lah urang ini teh ka itu berangkat alhamdulillah Pak eta 2 tablet teh kabawa di ka Indonesia kabawa deui batur mah anu seet sapaket anu tepi ka aya nu 4 paket seetna beli munos ditu sing kuring mas 2 tablet teh hiji ewang jeung pun bojo kabawa deui ka Cihamerang alhamdulillah teh barokah begitu naon atuh nu anu lamun riut eta we nya ta Allahumma inni as'aluka bismikal azamil maktumin nuri wajhikal alal mu'abbad mudah-mudahan janten contoh daripada tambah sholawat lain kehebatan sing kuring kehebatan sholawat ulah salah paham lain kehebatan urang Ciamber mah naon hebatna sih hebatna sholawat muabbad tetep eta we riut baca eta
kadang bacakeun kana itu anu nyeun tama ka Ciamberan kedalin di tama robiong keros pantes anak aku engeh-engeh lutung tilu nu ngariung monyet dua nu ngareneng ngangeh geus serenge lain kitu ngajampean ge shalawat bu abad bisi dituding kurang dieu lelet kamu tara maca eta pas datang gadis can payu ieu hayang buru payu rana masih kene jomblo can ngadua kalian datang ka Ciamberan teh dijampe ku jang jawokan sisir aing sisir beureum sisir contona ieu teu maca eta dibacana teh sisir beureum sisir ratu upama teh amah teu maca eta. Aduh ya Allah ya Robi anggar maca teh shalawat muabad datang saja sabor mangsa boting pangkat seperti pejabat konglomerat sampai orang malarat dijampe ku shalawat muabad bisi lain dukunnya lainnya lain ya mah ahli shalawat atau lain dukun ulah teh gitu da ieu mah dan teu da shalawat dibacana ge mun aya nu ngasongkeunnya aya teh bisa nanaon shalawat teh bae tabaruk tina sholawat tina kebesaran paduka mulia keagungan Allah didohirkeun sabab urang banget menghargai ka paduka mulia gitu itu lain gitu tuh wadak aing budak ratu menang guguru ti ratu menang nanya ti dewata puyeuh ngupuh dina punuk merang ibing dina tarang nya irung kuung-kuungan nya pipi katumirian nya tarang lancah mentrangan ditilik ti geger leungit di sawang ti tukang lenyang ditutup ti reup sieup kapeun teu awaking lain wet eta jampe awewe nu jomblo teh lain shalawat nu abad we anggur pan biasa pergi nyampe wedak teh jampe wedak teh sok kitu baturna wedak aing wedak ratu menang guguru ti ratu menang nanya ti dewata puyeuh ngupuk dina punuk rakibing dina tarang nya irung kuungan nya pipi katumirian nya tarang lancah mentrangan ditilik ti geger leungit di sawang ti tukang lenyang ditutup ti hareup sieup kapeun teu awaki teh paragi ngajampean wedak supaya awewe laris kurang Ciamberan mah teu dibacana teh lain teu apaleun mah tak dibaca ge bisaeun nya teu dibaca mah kitu masalah shalawat teh shalawat muabad Allahumma inni as'aluka bismikal a'zamil maktubi min nuri wajhikal a'la mu'abbadid daimil baqil mukhalladi fi qalbi nabiyyika wa rasulika Muhammad wa as'aluka bismikal a'zamil wahidi bi wahdatil ahadil muta'ali aw wahdatil kammi wal adad al muqaddasi an kulli hadi wa bihaqqi bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad nya teras we na ujungna antus sholliya ala sayyidina Muhammadin seri hayatil wujud tapi alhamdulillah mati teteh can kabejakeun nu dibareng ku sim kuring pae pae ku maneh we di pae ku diubah aya oge pae penyakitna sana sim kuring masak emut kanjengan Said datang jauh-jauh ti Karawang ti naon teh itu teh sisi laut lah pokona mah cakat ajengan ubay nu loba waletna geuningan torojo teh datang ka dieu aya naon cenah wayah kieu jam 12 peuting aing keur molor ngaganggu sing geuning ada bahasana kitu cahap aduh can aya teh tulungan naon aya pangajawabkeun abdi teh gaduh prastarosan boga masalah naon nahu sorop cenah bilaga aduh sanes eta can eta mah abdi mah teh terang-terang acan kan aneh can setiap abdi ngubaran nu dibaran teh sok pae demi Allah bisa ngajarkeun jijieuna sing geuning sumpah demi Allah ajengan Said di Karawang datang ka Ciamberan nanyakeun naon jawaban amsa benerna ieu ada apa masalahna setiap abdi ngajampe cenah ngajian anu gering sok pae lain cager kalah modal tapi ka abdi teh ayeuna disudutkeun dipojokkeun tapi karek dipolisikan bener sanes dongeng laras ya teh salarasna tapi ka abdi dipojokkeun tapi karek dilaporkeun ka Polsek ka Kapolres abdi terek dibui naon setiap ngajampe pae udah jampena teh aduh sanes dongeng ieu teh leres mata dicarioskeun ge sanes ngadoni sanes ya Allah ya Robi ajengan teh nangkat pertanyaan teh mah hiwal resepna ngomong jeung mahasiswa aja ngomong jeung sia mah pertanyaan mah hiwal naha abdi tiap ngajampe nu dijampe sok pae tapi ka eta ajengan Said rek dilaporkeun sampai ka Kapolres rek dibui sabab direkana beureum diracun sabab tiap pasien nu dijampe kona pae ajengan
ngajengan biasa, ngajengan kalau lagi kumalah, geus teu kudu dibacakeun deui. Ya, si murid tengah ulang, nah ajengan aneh, aing ada seumur dumelah kakarang ada nyalakan ke. Ngan aya pertanyaan cabongan dia nanya, saya aya pertanyaan kajengan. Ari ajengan, dangukeun sugana jadi contoh. Ari ajengan ketika ngubaran naon maksudna jinso. Ajengan tadi nanyakeun, asa nyukeun aya pertanyaan memeh ngajawab. Ajengan sangit damina teh ketika kamu ngajampe nu gering atau ngajampe nu jomblo misalna naon maksud ente? Calangkeun teh ngajawab, cenah abdi teh upami ngajampe nya niat ngajampe we. Niat ngajampe keur nyageurkeun anu gering paingan si koplok teh cetis ya. Carekan teh geus itu mah salah tuh dari niat kitu mah niat ngajampe keur nyageurna kamu memang bisa nyageurkeun. La syifa'a illa syifa'uka syifa'al la yughadiru saqama. Contoh Nabi Ibrahim deuleu cek simkuring ka eta ajengan sangit namina. Karena ada mau wawuh orang dia disebut ngaran oge. Gibah lain yang mana namanya nyahoan. Jauh orang Karawang, orang Cilamaya. Kudu ke sisi laut tuh kata dengan Obay. Orang Cilamaya kata. Jangan sangit teh. Salah tuh tinggal dicontoh Nabi Ibrahim. Kumaha cek Nabi Ibrahim? Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Biar mana aing gering Allah menyageurkeun aing. Cek Nabi Ibrahim lain obat, lain jampe pamake anu nyageurkeun aing. Cek Nabi Ibrahim contoh di Quran dikabarkeun wa iza maridtu fa huwa yashfin. Bila mana aing gering Allah menyageurkeun aing. Wallazi yut'imuni wa yaskin. Bila mana aing lapar anu mere kejo mere dahareun adalah Gusti Allah. Bila mana aing hanaang cek Nabi Ibrahim anu mere nginum adalah Gusti Allah. Ning cenah ti warung media eta mah. Media eta mah ulah salah paham dah hakikat nanti Allah. Ari Allah teu ngeursakeun moal aya cai di warung. Nu juguhan cai macan nu boga hajat media nu boga hajat mah eta ti Gusti Allah. Al arzaqu min Allah atau ar-rizqu min Allah wal asbabu katsira. Rizki mah tetap ti Gusti Allah. Buka dina surat Jumat. Nah surat Jumat fa iza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadl. Naon sih fadlillah? Itu rezeki. Anu nyekelan doran motor, nyolok nyekelan doran pulpen, nyekelan doran arit, nyekelan perah pacul, perah garpunya. Eta kabehanana kasab. Di mana datang rezeki? Min fadlillah, murni karunia Allah. Ulah di aku menang urang. Boga gaji 100 juta per bulan menang saha lain menang maneh ti Gusti Allah. Kabehanana ge eta mah kur media kasam. Upaya doang. Sadar atuh ajengan teh paingan. Ari kitu niatna. Jadi niat anjeunna mah nganiatan teh ngajampe anu gering supaya cager. Ngajampe nu jomblo supaya laris. Ya ampun, teteh salah. Ajengan, cek simkuring tehnya. Jawaban teh saya hari geus kitu mah salah langkah ente teh. Anjeun teu nganiatan ibadah. Da kudu kumaha tuh cenah kedahna. Bisi aya nu datang tatama ka ajengan, urang mah macakeun naon bae bade sholawat bade ayat-ayat Al-Qur'an, cek simkuring teh. Awas niatna sejak ibadah. Ibadah we karena Allah, teu maksud ngajampe ku Gusti Allah eta mah kitu mah. Kuring mah ibadah, datang ka ciamberang nu wacai, baca we salat muabad, saja ibadah we ka Gusti Allah. Ngan dikertakeun nah teh sapanada anjeunna anu lalano moda sing dijabah ya Allah abdi mah naon ieu mah cai ibadah karena Gusti lain karena si anu. Buat cenah jangan hayang amplop, atuh nya eta salah hari hayang kitu. Keun bae tah mah. Ulah diniatan hayang amplop, ulah. Pantrang geura sok ca teh ayeuna. Ketika datang anu berobat, datang anu lalanung ka ajengan, niatan ibadah, niat karena Allah rek maca sholawat, rek maca ayat Quran, niatan ikhlas lillahi taala. Teu rek ka makhluk, tabari minal haul wal quwah. Cuci tangan tina daya, tina upaya jeung tina kekuatan, sajakeun karena Allah nu belaka, murnikeun ka Gusti Allah. Geura sok buktikeun nya teh moal modar moal cager isuk pagi tauhid. Benar sih dekat tegas saya kajian ngobrol tapi kan jam 8 setengah peuting di jam 12
Ya salat subuhnya salat subuh heula atuh. Lain atas da kabablasan ngobrol deui teh salat subuh teh teh jam 8. Pesan ti saya kitu sok buktikeun ya. Ya alhamdulillah tapi ka ayeuna calalager cenah baru kitu nya sapi anu geus namuyut cenah kitu nya. Heeh, sapi duka kena kunaon. Di kiduhan cenah ku abdi teh cenah. Dikersakon teh kitu, heuh mi HP. Ka urang ge sami we. Naon eta disebut tafwid ilallah. Modal segala perkara adalah tafwid wa ufawwidu amri ilallah. Modal segala perkara. Bilih bade usaha, bade dagang, bade tani, bade naon bae, kajeng sing ingat wa ufawwidu amri ilallah. Abdi macul, abdi ngojek, pamatam abdi namangan, mau mobilnya, abdi ka proyek, abdi ka Saudi, abdi ka Amerika, abdi ka Singapura misalnya, ieu mah sakadar upaya. Sagala urusan nyangakeun sepenuhna melak pare cecemkeun geus dicecemkeun sakumaha lamun bala meureun koren atau diramet atau digasrok eta mah upaya. Sebetulnya sangakeun ka Gusti Allah. Ya Allah abdi macul geus ngangler atos salajengna nur atos ketika bala ku abdi diramet lamun teu diramet digasrok eta upaya abdi. Selanjutnya nyangakeun sadaya-daya ka Gusti. Kitu dari jelema Islam. Lamun aya nu berobat naon niatan karena Allah. Tafwid pasrahkeun urusan ka Gusti Allah. Abdi tos macakeun shalawat kumaha selanjutnya ya Allah nyangakeun kumaha Gusti. Ngan hate leutik mah aya heuh Gusti hayang cager si anu teh. Gitu. Tapi kumaha Gusti da abdi teh gaduh wewenang hak prerogatif semuanya ada di Gusti Allah. Kitu carana teh para jalma sadayana. Simpulna lalakon ieu ulah. Balik denya salawat dua abad heulanan ieu mah maksudna takdim tong abangkang ke simkuring da simkuring mah jelema naon non ben aja urang di sarua hebatna salawat tong nyebutkeun hebat urang Cihamerang naon hebatna aya kahebatan masih keneh hebat keneh manuk mah bisa hiber eta hebatna salawat ya simpulna carita ayeuna goloyong teh geus kana beungeut tepan mah teu keur di Jawa Cai mah lauk ari geus kaluhur jadi manuk merak. Tuh, cenah anu sok dibaca ku sia teh itu wujudna teh cenah. Itu wujudna teh euy, itu wujudna tuh nu kadeuleu anu sok dibaca ku sia. Nah, ning nu kitu cek simkuring teh ngatatape ngadu argumen deui. Nah, nu kitu. Nanya da maksud kuring mah siri hayatil wujud teh paduka mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ning eta manuk kitu manuk merak nu nyere ka beng-beng teh gogoloyongan dina eta dina cai teh ari sia cenah kaos teu ngaji buka dina dakoikul ahbar kehen nyarekan ka simkuring teh urang sakakar we sadar inget Allah subhanahu wa ta'ala nyiptakeun memeh nyiptakeun makhluk nu tadi teh lah lalakonna nyiptakeun Muhammad fi surati Tawus dina bentuk manuk merak meureun geus diingetan buka da qaul habar kehen cek eta teh kitab da qaul habar pan aya di dinya fi surati Tawus dina bentuk manuk merak meureun teh lain meureun kehen eta cek sir hete pan aya mah Kangjeng Nabi maksudna ge ieu mah pan sirna kehen nurna cenah kitu bahasana teh lain nabi na cenah ieu mah nurna siratil wujud teh wujudna eta lain wujudna Kangjeng Nabi eta mah nurna Kangjeng Nabi cenah teh kakara we simkuring teh sadar nah teh nurna kitu nya aya kahebatanana urang buktikeun cenah gara ieu lalakonna teh urang buktikeun cenah kahebatan ieu siratil wujud bisa teu percaya mana teh tulis tangah kalau bae ngagupai ya aduh wallah ta'al hei musuh Allah ka dieu meureun cek bahasa urang mah. Eta tahu da masalah ku bahasa Arab. Ya aduh Allah, ta'al. Hei musuh Allah cenah ka dieu mah bahasa urang Tegalaja mah. Simkuring da ngarti kana bahasa Arab da tukang maca kitab. Ngan kitu bahasa teh ya aduh Allah, ta'al. No eta mah bapak tina mega teh purigah teh aya makhluk monster yang menakutkan yang menjijikkan. Purigah kitu teh. Turun tina mega ka handap ya. Tuh cenah euy, hayang neuleuk iblis teh eta. Kayak bisa ningali nu wujudna jiga kitu iblis teh eta tak kitu teh tingali teu talak-talak beungeutna tingali cokorna sagala-galana katingali kurang leuwih mun simkuring mah geus neuleuh rupa iblis teh nya bener tapi susah ngagamarkeunna pokona mah monster yang menakutkan pokona
burigah teh turut teh digeroannya ya aduh Allah he musuh Allah panya teh ngageroan sampai teh iblis nu datang teh iblis cenah eta teh iblis cenah eta tinggal cenah telak-telak bisi poho deui cenah mung aprok deui oge lain kitu cenah bisi taeun we cenah perlu cenah dihafal kana rupa mah cenah teh guys sidikeun ku si murid pokona mah susah nyipatannya teh bisa si murid ku carita mah tapi nah hate mah kabayangkeun ge rupana naon oge burigah tak di tengah-tengah awang-awang di ngageroan eta sir hayatil wujud anu bentuk manuk merak ya sir hayatil wujud cenah cek eta anu bari nunjuk kalau da eta mah bapa buri nyai teh bijil cahaya tina badan eta manuk merak teh teu pira sagede kedelai tapi cahayana lebih daripada cahaya naon teh sok pake eta teh laser lebih daripada cahaya lasan listrik jeung sagala-gala pokona teu aya bandinganna saking ku main cerangna jeung ngagenjon eta nya sagede sih kadang bijil beulesat eta teh mapag eta teh makhluk adu Allah teh iblis ya nah begitu nyampe dah jalagur eta teh pika raraosan teh dunia teh nepi ka goyang nepi ka rarasaan dunia rek ucutan waktu eta cahaya ngebentur karena badan iblis ya tuh cen mata tong ragu kehebatan sir hayatil wujud awas ulah eureun teruskeun ngacetakeun tasugande urang dia diarulik da aya salat muabanna tuh dina eta ge dina Majmu Syarif kadang-kadang aya kumaha cenah mun teu ijazah huyos salawat mah Pak salawat mah ijazah teu ijazah ge tetep husu teu husu ikhlas teu ikhlas ngaran salawat mah bukan kitab Irsyadul Ibad mangga kusim geuring dituduhkeun nasna dina Irsyadul Ibad dinyatakeun maca salawat mah rek ijazah teu ijazah rek husu erek ngamalaweung erek dines rek heureuy rek make tetepakan rek henteu tetep salawat mah manjur marukan kumaha sok ayo mana salat ditepakan ya Rasulullah salamun alaik pak ping ping tum pak ping ping pak ping ping tum pak ping ping mah gini kok eta musikna begitu nih kan pak ping ping sok aya salawat dimusikan ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji Aqfatan ya jiratal alami ya uhalal judi wal karami pak ping ping tum pak ping ping pak ping ping tum pak ping ping pak ping ping tum pak ping ping kenor heula itu beuki gancang tina ismat kana indilak cek ahli qiraat mah pak ping ping tum pak ping ping pak ping ping tum pak ping ping eta teh ngamusikan salat beuki gil beuki gancang pak ping ping tum pak ping ping pak ping ping tum pak ping ping pak ping ping kajen teuing make musik oge salawatna tetap manjur luar biasa beda jeung kalimat nu sejen bari tumpak ping ping kajen teuing musikna tumpak ping ping salawat mah kitu luar biasa bari ijazah ke ijazah wios salawat mah sakalipun dalailul khairat asal salawatna nu di tengahna nih ulah maca hijibna kumaha cenah datang ijazah bae salawatna mah